Erni. Nah, mana teh meuni lempeng-lempeng wae beungeut teh. Terus urang kudu kumaha? Kapan eta si bule teh urut salaki maneh direbut ku urang. Kuduna ge maneh teh cemburu. Nah, make kudu cemburu. Urang mah justru salut ka didinya. Salut naon ari maneh? Heuh, maju usaha didinya mah bisa narimaan barang bekas. Barang bekas naon sia maneh? Da aing mah teu ngarongsok. Ari geus anu sok nyokotan barang bekas naon ngaranna? Ka aing teh mah kudu ngarti maneh teh. Si anjing ayeuna. Nah, ieu na dagoan sia. Dagoan. Dagoan sia. Eh, men. Hah? Kumaha ngalewat teh jadi teu? Jadi atuh mah nya kudu teu jadi aing geus dipasak tuh lewatna ge. Aduh, men. Ngandengeunna jeung naon, men? Bari, ya urusan aing dengan mah. Bejana di tukang melak karya. Aya. Tuh. Ah, pahit atuh, men. Nah, sia ngomong teh gagabah teuing. Can dipenta can naon geus nyebutkeun pahit ka mana wae. Bahan Pahit, teh. men, pahit. Naon eta? Dia nyebutkan pahit, pahit. Barang penta ge acan geus nyebutkeun pahit. Nah, ieu teh jadi lieur kieu aing mah, men. Emang nu aja karyana amis? Pahit. Eh, nya pahit mah pahit. Eh, sugan teh tadi barang naon kitu can dibere geus nyebutkeun pahit. Ah, pahit. Jadi nu pahit jeung nu pailit Heeh. ngobrol. Iya, cah. Geus eueuh. Ayo ah. Wareg nya. Geus wareg euy. Teh, sabaraha sadayana? 20.000 ah. 20 ribuan. Murah euy. Teh, gaduh karesek? Aya. Nyaan 20 sadayana? 20. Ya. Wadahan, Bro. Iya anjing supena 20.000 sadayana. Eh, nah sia bet diwadahan eta. Maksud Ongkoh biar kabehanana 20 ribuan. Maksud aing teh nu 20 ribuan teh nu di dahar dieu. Lain kalaka diwadahan kabeh kitu. Atuh aing rugi di 20 ribuan kabeh mah. Iya. Anjir. Jelema anyar ti. Heeh euy, sigana ieu mah orang kota, Le. Permisi, Bang, Teh. Eh, iya Neng, orang baru ya? Iya, ini lagi main di rumah saudara. Anjing. Kagak kitu ti bahasana ti euy. Nya heueuh atuh ari sia orang kota teh atuh. Erni, Erni, sia teh di kitu wae gara-gara. Aduh. Heueuh, Mak. Balik sia. Poho, Mak. Ngarado gue budak teh. Mana sia? Sugan teh orang kota goblok. Goblok teh nya. Ti, gua pulang dulu ya. Sia rek nurutan nih botak. Goblok. Cek, Ya. ai manuk urang mana eueuh tinggal kurung wungkul. Eh, sidik aing teh rek ngabejaan. Manuk maneh teh paeh. Paeh. Heeh. Ih, mari gua. Teu percaya aing geus dijual. Nah, betul percaya. Dengan eueuh pengumuman di masjid bisa diwawarkeun paeh mah. Di sini jelema ya kudu diwawarkeun dina toa masjid. Ieu mah kan manuk sia teh. Buruan. Eueuh, eueuh bukti mah teu percaya. Gantian ku duit. Oh. Ya. Papayan saya. Ieu teh bieu sisi ngilu moe. Oh, Abi ge rek moe nih hararese pinuh kieu tuh. Teu bogaeun papayan sia teh. Heeh, teu bogaeun. Heh, tapi heran abi mah ya. Heran kumaha? Heh, tara ningali si Siti moe cangcut gitu. Oh, pan sia teh mah tara dicangcut. Nah, sia bet apa sih tara dicangcut? Betul lah pernah anu ngomong. Wih, Ceu Erni keur manen sampo euy. Ceu Erni, keur naon keur ngontrol sampe? Lain, ieu teh aya nu butuheun sampe. Ngan bingung erek nyabutna salaki euweuh geura. Naon Ceu Erni? Gua ngegi abi nyabut 5, gampang da ieu mah tanah ngepul atuh. Oh, gitu. Mohon. Oh, berarti sia nu maling sampe kamari teh sia. Henteu Ceu Erni, sumpah omongin omongin.